Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Khulashoh Nuril Yaqin jilid 3 bagian halaman 18 pelajaran K12. Qolal mu'alifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wafatu Abi Bakrin wa istikhlafu Umar radhiyallahu anhu. Wafatu Abi Bakrin adarsus sani asyara ari pelajaran anu ka-12 eta wafatu Abi Bakrin pupusna Sayyidina Abu Bakar wastikhlafu Umar sareng ngangkat khalifahna Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Hiji. Lama marido samangsa-mangsa teu damang saha Abu Bakrin Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu jamaah mangka ngumpulkeun itu Sayyidina Abu Bakar kibar sahabati kagegeden pirang-pirang sahabat. Wastasyara sareng musyawarah itu Sayyidina Abu Bakar hum ka itu kibar sahabat istikhlafi Umar dina ngangkat khalifahna Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. 2. Fa asyaru maka isyarah itu jam'un atanapi kibar sahabat. Alaihi kaitu Sayyidina Umar bitauliyatihi kana ngangkat pimpinanana atanapi kana ngangkat khalifahna itu Sayyidina Umar. Fakataba mangka nulis itu Sayyidina Abu Bakar lahu pikeun itu Sayyidina Umar ahdan kana hiji janji bil khilafati bil khilafati kana jadi khalifah wa auso sareng ngawasiatan atanapi mesen ngawasiatan ialah ngawasiatan itu Sayyidina Abu Bakar huka itu Sayyidina Umar bil muslimina ka muslimin khairon kana kaalusan ajab muslimin dina kahadian. 3. Summa tufiya tuluy di mautan itu Sayyidina Abu Bakar sanata isna asyara dina tahun ka-12 minal hijrati tina hijrah. Wadupina sareng dipendam itu Sayyidina Abu Bakar fi hujrati Aisyata di kamarna Siti Aisyah bijiwari nabiyyi di deket atanapi di tatanggaan bijiwar dina kecaketan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa umruhu sareng ari yuswana itu Sayyidina Umar eta 63 tahun. 4. Wakanat jeung buktos naon muddatu khilafatihi waktu kakhalifahanna itu Sayyidina Abu Bakar eta sanataini 2 tahun wa asro yalayalin sareng 10 pirang-pirang wengi qada nyeepkeun itu Sayyidina Abu Bakar hakana itu muddatu khilafah fi jami'i dina ngumpulkeun atanapi fi jami'i syamlin samlil muslimin dina ngumpulkeun atanapi ngaraketkeun ngahijikeun persatuanana muslimin ba'da tafarruqihim dina sabada pisahna atanapi pecahna itu muslimin biriddatil kasirin kalawan sabab murtadna kalolobaan minal arabi ti urang arab wa tajhizil juyusi jeung nyiapkeun pirang-pirang pasukan lifathi farisa pikeun naklukeun negeri Persia Wasami jeung negeri Sam. Hasilatun ari eta pirang-pirang patarosan madza karena naon fa'ala bin amal Abu Bakrin Sayyidina Abu Bakar lama marito samangsa-mangsa teu damang itu Sayyidina Abu Bakar. Madza karena naon fa'ala geus midamel itu Sayyidina Abu Bakar ba'da an asyara dina sabada yen isyarah alaihi ka itu Sayyidina Abu Bakar saha as-sahabatu sahabat bistihlafi Umar kalawan ngangkat khalifahna Sayyidina Umar. Mata iraha tufiya di mautan itu Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu kam sabaraha naon muddatu khilafatihi waktu kaholifahanana itu Sayyidina Abu Bakar. Wallahu a'lamu bissawab.